Ayo deui, ayo hidangan teh ieu teh sabiji deui. Aya mah nanti 30-an mah. Rek dibikeun ka saha wae. Engke we sore engke engke sore. Heuh. Geus sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bibi. Assalamualaikum. Eh, hampuranya nyai kalian saya goreng hate hariweuh karek beres macul. Teu kana naon Ibi bae keun bae da. Geus ya Ibi, atur nuhun. Aya tuh Ibi tuh di jero tuh. Oh, aya nya atuh cing, bade ninggal nya. Iya, sok Ibi kok. Geuningan. Nah, habet layar kieu. Baru itu budak teh. Itu budakna kitu. Tadi cagur kieu geuningan di sunatan teh. Nontonnya kan ka imah. Nah, ece geuningannya alhamdulillah murang kali teh atos sehat, atos garing. Sanes eta teh murang kali teh disunatana di mana meuni tereh damang sareng meuni lahirnya ece nya. Ke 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 ece. Nah, tadi di ningali di mana ece? Eh, tadi kamar nu palih dinya. Eh, eta mah sanes sanes si Ade eta mah Pak salaki abi ece. Gusti, atuh abi teh salah ningal.